1, 2, 3. Ya, hitung kuno paneri. Sok, tanung hitung. 2, 3. Oh, cantik. Sarung mana terus terus ayo lama kamarnya 2 menit. Ah, tong makan iku lah PS. Rilekeun heula, rilekeun heula. Sok, itu nu paneuri. Sok. Sok itung nu eta. Anu pang paneurina itung, nu ka paneurian itung, ngitungna nu paneuri. Sok. Ikan orang ni tak tadi. Empat si ikan tak tadi ikan orang. Ada ikan bisa. Si ikan tu lila. Bisa nggak 1 menit lebih tu si ikan tu? 1 menit.